Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Campurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun ramang makanca Abah oge Kang Kevin. Alhamdulillah. Dina danget ieu aya hibar pangdoa ti sadayana. Mangga madep kum kasadayana wargi-wargi Abah wadi Abah saalam dunya. Tangtos nu paling pokok rupina ka wargi-wargi ursun urang Sunda di manawai ayana. Atuh ka luar ursun oge ari anu ngartos mah kana basa Sunda mangga nyangakeun. Mangga kanca urang keur yeuh deui. Asmarani males pati. Biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka ari jabru ari kaca kowe atuh juhed ngoceak kokowongan puguh sasat mamatina di koromeo ku kokot monongan. Aduh, tobat pak guru, tobat bari lengah kowe blak kowe si juhed ngajongkeng terus kapaehan. Ah, duwi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Sugan teh leutik. Bening. Lah, kauan teh. Mane sagede tulak panto. Kias bun ngahehe. Bari kalantang kulinting. Atuh gardeun ulah lajo teh. Surak. Bari ting corowok nandakeun ka panujuanana ka Ki Asbun. Gotong kaluar. Ceuk naratama nitah tukang ngagotong nu eleh. Nilih kaayaan kitu, para gegedug anu rek marbutkeun kalungguhan gegedug sakabeh padepokan, ukur ting sarengeh Sri Maur. Tapi pikeun pihakna Ki Sapta mah kacida kareuheuleunana. Dumejagona taya nu bisa unggul. Ku kitu teh mah ngarasa wirang nya gede nya panjang. Sabot si Juhe digotong ada jelang deui teh aya nu luncat tukangan Ki Asbun. Hiu jebrol we bujur Ki Asbun teh ditajong nepi ka Ki Asbun teh totolonyongan puguh sasat na dibongohan si tukang hilek malik ari bre teh si horeng pihak na padepokan Kiara di daerah Puncak Cae asuhan Bah Sangari mitohana Ki Sapta. Ih, hari na jong bujur teh. Baraya, rubah beja heula atuh. Lain jang gicek ku kue. Ki Asbun teu oleh ngahehe. Ah, deuleuh make kudu bebeja sagala. Ceuk nu anyar makalangan teh bari mureleng. Baruna molotot jiga nu rek bijil. Oh, nya kitu kuduna. Ari jelema sopan mah. Kajaba mun adika lain jelema. Kumaha? Nah, dewek teh dianggap naon ha ku si lain? Ah, tetenjoan kaula mah. Andika teh padi sebegu. Sabab cung urang monyong. Kekelanan. Kula tarek nanya. Andika teh saha jeung urang mana? Ki Asbun nanya, nak bari jebi. Eh, naon perluna anika hayang nyaho ngaran dewek nya perlu we atuh bisi anika modar
kaulah hese nyala barkeunana. Hehehehe, setan sia. Bisa hayang nyaho. Tah, ieu teh ngaran si Koyo. Moal aya nu bireuk. Dewek muridna bah sangari ti padepokan kira puncak cai. Oh, andi kata si Koyo teh ya. Pantes atuh cungurna. Jika begu da kabawa ku ngaran. Hai mun teh tadi atuh nyebutkeun ngaran teh Koyo gitu. Jeung bisi andi kaya nyaho, tah ieu kaula nu ngaran Aspun. Lembur matu ti padepokan Dungus Maung, muridna bah Surawana almarhum. Ki Aspun ayeuna mah nu pependelikan bari renyarenyu. Kadoli dah. Najan si lain ti padepokan Dungus Maung atawa Dungus Madu oge. Aing mah teu sieun. Sores ya. Sarbun. Ku aing rek disulilam tah bibir jebleh. Debongan sia lancang. Ceuk si Koyo bari sabrut we nyampek ka hareupeun Ki Aspun. Sarta peureupna diumbar rek dipake mepeg cukang irung. Eh. Angkelan Koyo. Eh, kada moyo. Hehehe. Ulah ka jojol narajang kitu atuh. Bari gila kue Ki Aspun nyerong ka beulah katuhu. Sarta peureup si Koyo ditepak jiga anu teu pira ukur ditepak. Tapi akibatna si Koyo nepi ka nyolontod ka hareup. Kabawa ku tanaga peureupna nu diumbar. Hehehehe. Tuh, ceuk kaula oge. Mangkelanan. Kituna teh bari sakilat ngalegot. Sarta sukuna ngael bari disakalikeun. Atuh puguh we. Badan si Koyo teh ayeuna mah sakaligus tikusruk. Biwirna nu pangheulana datang kana tanu. Aduh. Si Koyo ngagero lirih. Irungna jeung biwirna bantrok jeung taneuh nepi ka nyunghid. Hehehehe. Wah, eta mah lain tangkal sampeu baraya. Tuh rek nyungkur mah tuh di kebon dulu batangkal sampeu. Hehehehe. Bari jebron we bujur si Koyo tadi talipak. Tah, rentan anu tadinya. Buangan tadi Andika najong bujur kaula. Ki Aspun bari jeleng luncat mundur ka tukang. Sabot kitu, ana jeleng teh baturna si Koyo. Anu ngaranna si Juin. Luncat ka tengah pakalangan. Ngan sebrut bae narajang. Peureupna diheumbatkeun kana beungeut Ki Aspun. Jebrod. Meneran pisan kana gado. Nepi ka Ki Aspun ngadang heak. Puguh dibongohan. Aduh. Ki Aspun ngagerok lirih. Bari sakilat manehna malik. Ari breh teh. Baturna si Koyo. Bari ngabar-ngabar bedog. Hehehehe. Saha nika. Ki Aspun bari mundur salengka. Eh. Mantong loba bibir siak kunyuk padu. Rasakan dulu ya. Ku aing disasaak aya nama. Pokna teh bari sebrut. We ngahembatkeun bedogna. Nepi ka ngahiung. Tina bakat ku tarik-tarikna. Eh, mangkelanan baraya. Nah, Andika teh. Batur itu tuh, si Koyo. Nukerin nyunghid. Nyungkur taneuh. Nyeuh deula. Rek naon sia make hayo bae tatanya. Aing podaran. Si Juin bari sebrut deui we narajang deui. Waktu Ki Aspun ditarajang, si Koyo ngagentak ngagurinjal hudang. Maksudna rek terus ngarontok ka Ki Aspun di tukangeun. Tapi orang kaya, Ki Aspun oge teka palingan gerak. Manehna ngarempod sabeakna nepi kajiga anu cingogo. Waktu si Koyo ngarontok di tukang, manehna temirenge yen Ki Aspun nuges nyaho picilakaan. Ngegentak ngarendek. Atungan, jokuk we, bedog si Juin teh ngehanca tarang si Koyo. Nepi katarang doang tapak bedog. Getihna muncrat mancer tina tatuna. Obat, akak. Aduh. Si Koyo ngeceak. Beri duwe rubuh. Pogowe. Pikeun si Juin mah. Lain deui ngaranjugna. Sugan teh anu keuna ku bedogna teh lawana. Si horeng bet baturna. Tadi nama Ki Aspun teh rek dikoroyok. Tapi bet kalah baturna nu cilaka. Duh.
Hampura we kadi, hampura. Kituna teh bari kilang we luncat. Kalabah si koyo anu ngarumpuyu. Babru gede rontok. Sarta regeyang we dipanggul dibawa ka sisi. Geus kitu mah kilang deui luncat ke tengah pakalangan. Tapi Ki Asbun teu cicingeun. Sakilat manehna ngarautan ngebul ngan sabur we diawurkeun kana beungeutna. Bener pisan kana panonna. Aduh, cobaan. Si Juin ngagoak. Dumeh panona nyesek kutan ngebul. Leungeuna kenca katuh pakupis dipake gigisik. Sedeng bedogna cilik we rag-rag. Puguh leungeun duanana dipake ngagisik panona. Kareh kutan ngebul geus kok kawowongan. Komo mun ku bedog baraya. Kituna teh. Kope bedogna dicokot ku Ki Asbun sarta pok de nyarita. Tah, kabeneran ye. Bedogna seukeut pisan ye. Wayahna we nya baraya, ku kaula rek disunatan deui. Ki Asbun ngahehe, bari kilang we manehna luncat. Bedogna disontekeun kana tari kolor pangsina, bari japrut tari calana pegat. Ari baragadal we. Calana pangisina ngalumbuk dina taneuh. Ngan untung we, si Juin make calana jero anu geus kuleuheu badis we serbet bujur katel. Tulus disunatan teh baraya. Sok ah, sakalian lahan calana kuleuheu teh tah. Ki Asbun bari ngamangkeun bedogna. Ngadenge kitu mah. Gajelang bae, si Juin teh luncat. Gede bro, labuh nangkuban. Manehna poho, tina bakating kusian di sunatan, kumusuhna. Nepi ka poho, calana pangsina, anu ngalumuk dina dampal sukuna. Aduh, tobat, Pak Guru, tobat. Si Juin kocak dengek, beri perem. Puguh panona nyesek kutaneuh. Calana pangsina ngojot kana suku kencak atuhu. Antukna manehna ukur gegeroan ka guruna menta tulung. Goblok sama Juin. Bari gajelang we bah sangari luncat. Jeprot, jeprot. Iga burung si Juin ditajong. Obat. Ukur sakali ngoceak. Si Juin terus we ngalengarek kapaehan. Kanca dangu teka palang bah sangari. Red kaki Asbun anu harita keur cecengiran bari renyah-renyoh padis we monyet jengkolun. Hehehehe. Ya, gitu ari benar-benar guru mah. Murid teu bener teh. Batan di sunatan ku batur, mending ge ku guru na disiksa. Sebab tuman ngerahkeun guru. Ki Asbun terus-terusan ngahehe. Sarta tetep we renyah-renyoh ngalelewa bah sangari. Aduh tuh merapna ka bah sangari lain deui nafsuna. Puguh asa diheureuyan kulawana. Setan belangsyah, kurang ajar. Tatan nyaho barenya ka aing. Ti padepokan kiara puncak cai. Bah sangari nyentak berisingkil. Oh iya kutan, mana padepokan kiara teh? Pantes. Jangkung badak, buah songot, buah lotot. Kumis ngecedik segede bitis. Budak kololeho. Sate ya kakasih teh. Ki Asbun malik nanya. Punyuk peduk sya. Di kodaran seku aing, ha? Tuh perlu bongok sya nyau kanagaran aing. Kitu na teh bari sabrut we bah sangari narajang ngagunakeun gerakan angin puyuh lelimbungan. Nepi ka taneuh ngebul jadi mulek. Sedengkeun bah sangari dina panarajangna terus nyampeuk pareupna diheumbatkeun rek dipake ngagebug sirahna Ki Asbun. Tumrapna ka Ki Asbun lain deui ngaranjugna. Kakara manggih lawan anu kitu wewasena.
hatena jadi marmir. Sabab dirina ngarasa yen ieu mah lain lawanun manehna. Tapi najan kitu, Ki Asbun teu nyingkah ti pakalangan. Waktu panarajangna bah sangari datang, rek sabak beukeun pisan peureupna ngagebug sirah Ki Asbun. Kana jurela teh. Aya nu luncat bari nakis peureupna bah sangari. Tuk tuk. Dua kali ngaduleungeun, jarjeg. Bah sangari mundur dua lengkah. Kuda-kudana jadi pajengjar. Saha nikah? Wani ngahalangan dewek. Bah sangari merongos. Panona molotot, bawaning ku ambek nyandek, tanaga midek. Kumitu sama. Piraku tematak handeul. Tadina rek males pati, kanu jadi lawan murid-muridna. Ari ayeuna, aya nu ngahalangan. Sangari, pantes ku bosongotna. Hewan ieu teh bet kababenyit. Hayo lah, jeung kaula. Ya. Kaula ti padepokan Pasir Luhur. Sor, sor, sor. Geura lawanan si Kartamadi. Si horeng anu anyar makalangan teh Ki Kartamadi mandahna padepokan Pasir Luhur atawa Pasir Lalai, tutugan Gunung Rakutak. Ya eta bapana Nyi Karsimah mitohana Ki Wira. Anu bareto disiksa ku Naratamatea. Malah apana Nyi Karsimah mah bis bae bobor kahormatanana digadabah ku Naratama. Kagara ayeun aing nenyok bebengok sia teh Kartamadi. Rek sosorah kojor aing teh ka aing. Hah, kitu nya. Bah sangari lalewana nguyup nguntup ka Ki Kartamadi. Tetela. Andika mah geus pikun sangari. Abong nya jelema sangar. Apan baheula teh urang kungsi bantrok. Basa Andika ngahurup kaula jeung si Saketi besan Andika. Nah geus poho deui. Ki Kartamadi ngahehe. Kituna teh bari lajag lejeg. Badis we. Hayam adu mangih musuh. Naonnya capek teh? Aing mah deuleut tacan pikun, manawani makalangan oge. Ayo deuleut, urang adu jajal teh deui jeung aing. Urang jajal pangabisa, saha nu unggul, saha nu asor. Bah sangari nangtang. Dah, kitu mah bener, bener-bener jago. Urang adu jajaten, ulah ngadukeun murid-murid anu teu pararugu. Urang tangtukeun we, kumandah-mandahna. Saha anu kasebut jago teh? Ki Kartamadi bari srogwe maju dua lengkah ka hareup. Kitu deui, bah sangari maju dua lengkah. Teu parah deui. Sabrut we, duanana ngumbar panarajangna. Tuk tuk tuk. Dua leungeuna diadu. Jarjeg. Bah sangari mundur ti babaranting. Sedengkeun Ki Kartamadi ukur ngagigeg badis we lang layangan gedeg. Upama diukur ku tanaga mah tetela, Ki Kartamadi teh leuwih unggul. Ngan bae Bah Sangari leuwih kesit. Numatak dina silih jajah tanaga teh Bah Sangari mending mundur tiba baranting, batan kudu ngagigeg nahan kaseimbangan. Sabot kitu, kirang deui. Aya nu loncat ka tengah pakalangan. Nutayalian tibah Saketi bapana Ki Sapta anu boga pokal ngayakeun sayembara ngadu jago. Tong sieun, Ki Adi. Iya, kula datang. Hayo, urang jagakeun tah si Kartamadi teh. Bah Saketi ngagagak seuri, bari cubrol we punuk Ki Kartamadi dihanca tibongohna. Atuh tu merapna Ki Kartamadi nepi kamui badis wae panggal. Ku kitu teh mah sasat dibongohan teu dibere tempo. Aduh. Ki Kartamadi ngagerok lirih. Untung wae muihna teh teu lila sarta sukuna anu kenca ditarik ka tukang. Nahan kaseimbangan. Ret mali ka tukang. Sidik. Nu ngagebuk punukna teh musuhna baheula Bah Saketi bapana Ki Sapta. Hehehe. Dasar hayam lisung, wani teh, ngabongohan. Ayo, silain dua nana we. Gara yang harap.
kagok hiji mah meakeun waktu deuleu. Ki Kartamadi nangtang bari pasang kuda-kuda. Tapi sabot kitu ana jeung deui we aya deui anu loncat ka tengah pakalangan. Si Horeng teh bah mujakar mitohana nyikar simah besana Ki Kartamadi. Ah, nuhun aka. Jeung Ki Kartamadi bari seuri mapag nu anyar datang. Ah, ulah wae hawak ya di, urang hiji sewang atuh. Cek bah mujakar bari mali kabah saketi. Da iya ya guguluna teh, bang sarampog-rampog-gerot. Sor, saketi, andika mah jeung kaula. Pada-pada kolot. Bah mujakar bari tutunjuk nangtang bah saketi. Tumrapna ka bah saketi lain deui ngaranjubna, sabab teu disangka ti tadina. Bah mujakar bapana Kiwira baris tandang harita. Najan geus diijir ti tadina ge. Nu pilawaneunana teh bah balaki ti Talegong Cisewu. Nah make ngahuleng sagala saketi. Andika teh sieun ku kaula. Ah, mending mundur atuh, menta taluk, tambah kanyahoan ku sadaya anu hadir di dieu. Bah mujakar mah panas hate bah saketi. Lain sieun heureuh mujakar, tapi karunya sia baris modar ku aing, ngarti? Bah saketi teleh geleng lelewana teh. Sabot kitu anu jelang taya deui anu loncat ke tengah pakalangan anu tayalian ti Asmarani. Memang Asmarani teh geus teu tahan mireungeuh kaayaan di pakalangan. Lantaran anu boga hadasna nyaeta Ki Sapta, nu sasat jadi ulon-ulona jeung anu boga pokalna tacan daek maju ka pakalangan. Dah, kolot-kolotnya petaruyahan. Kapan loba keun anu ngarora, anu kudu maraju. Tuh, Ki Sapta tuh jadugna padepokan Lengkob. Cina maju heula. Bangsa aki-aki mah engke we paneuri. Lamun anu ngarora geus malodar. Asmarani bari nulak cangkeng. Nu dimaksud supaya Ki Sapta maju rek dilawanan ku manehna. Sabab Ki Sapta anu geus maehan nu jadi bapana teh. Nya eta Bah Sutamana. Ulah bakal ngahina ka kaula nyai. Ada jadinya geus kolot. Tapi kaula teh cacan pikun. Basa ngari ngahehe. Bari srogoe nyampeuk ka Asmarani. Teu sudi kami mah lawan aki-aki cokorekoh gitu. Kajaba lamun minantu Andika Ki Sapta. Asmarani bari jeung meluncat deui ka tempat diukna. Tugar. Nulalajo rame surak. Nandakeun ka panujuanana kana panangtangna Asmarani. Tapi Ki Sapta sanajan ditangtang ku Asmarani henteu daek maju. Lantaran nganggapna tacan waktuna. Pokna teh. Bah, tong beunang dipancing ku awewe nu biwira nganung racun. Mah ngabela jengkeun gerak perenan tah musuh bubuyutan Abah. Ceuk Ki Sapta nyorowok tarik pisan. Atuh Bah Sangari jeung Bah Saketi ngan beusat we narajang ka masing-masing lawana. Nyaeta Ki Kartamadi jeung besana Bah Mujakar. Anu ditarajang ngegentak maju ngalawan panarajang musuhna. Tuk tuk. Dua leungeun Bah Mujakir jeung Ki Saketi diadu. Pikeun ngukur tanaga masing-masing. Jereng jeng. Ki Saketi mundur, kitu deui Bah Mujakar. Tetela geus maju pangabisa Andika teh Mujakar. Tapi ulah wae ka gede hate. Geura tampanan yeuh panarajang kaula. Ceuk Ki Saketi bersebrut we narajang deui ngagunakeun anu kacida hebatna. Bareupna ngahiung bangbaraan rek dipake mepeg sirah. Tapi orok aya Bah Mujakar oge geus surti kana panarajang Bah Saketi. Ngagentak narik sukuna nu kenca ka tukang satengah lengkah. Sarta nakis peureupna Ki Saketi. Poos, peureupna Ki Saketi poos. Sedeng manehna ti jongklok ka bawa ku tanaga peureup. Sabot kitu srog, sukatuhu Bah Mujakar maju salengkah. Jebrot. Punu Ki Saketi ditimpug
satakerna atau salonton we kisah keti itu tolonjong dina malikna sabrut dewe narajang ayeuna mah ngagunakeun gerakan jurus gelap ngampar jebrot menar pisan kana dada Bah Mujakir. Aduh, Bah Mujakir ngagerok lirih badana ngadang krek labu. Untung we kaburu ingat suku kencana ditarik ka tukang dipake magehan kuda-kudana. Bener Andika Sakti, geus leuwih maju ti kaula. Tapi ulah wak gede hatenya, kaula tacan boboleh. Hayo, gerak tarajang deui kaula. Bah Mujakir kalah nangtang. Tapi arisannya nama, najan Bah Mujakir nangtang. Dina hatena mah ngarasa kaget nulain memeusan. Sabab tetela, kisah keti teh ngagunakeun gerakan anu kacida hebatna. Hawa tenggelanana oge karasa nyeri satulang sandi. Kabeh oge taya anu engeh. Iwalti Aki Surawani anu kacida awasna yen Bah Mujakir teh eleh jajaten. Satu gentak we. Aki Surawani noel kaki Bagira. Supaya maju bari ngagero ka Bah Mujakir. Kalawan ngagunakeun elmu tenaga batin. Kuno sejen mah teka denge. Iwalti ku Bah Mujakir kadengena. Yen Aki Surawani nitah mundur. Waktu Ki Bagira maju luncat ke tengah pakalangan. Lain deui Ki Sakti ngaranjugna. Sabab manehna nyaho. Yen Ki Bagira teh baretona urut patalukanana Ki Sapta nu jadi anakna. Disangka Andika Bagira wani sosorok kojor. Kitu na teh bre sabrut we narajang kaki Bagira rokaya di Bagira oge anu geus dibejaan ku Aki Surawani sagilat ngagunakeun kelo ngampih anu dina panarajangna ngagunakeun suku jeung leungeuna grebal leungeuna Ki Sakti ditewak bari ditarik curalit Ki Bagira ngagunakeun sukuna dipake nejeh dada Ki Sakti tumarapna ka Ki Sakti geus teu bisa ditulungan deui ogoh lain satejeh-tejehna. Nya mun dibandingkeun jeung jajatena bareto mah memeh guguru kaki Surawani. Tapi ayeuna mah wawasan Ki Bagira teh geus tikel 100. Nu batak bareng jebrod teh dua dampal sukuna ngahanca dada Ki Sakti. Oleang we. Badan Ki Sakti ngalayang. Kubrag we hareupeun pisan Ki Sapta. Kituna teh bari gegerungan jeung ngutahkeun getih lalambaran. Antuk nama les bae kapaehan. Eleh wawasen ku Ki Bagira. Atuh pogo we, boh Ki Sapta, boh Naratama. Nepi ka ngaranjug. Anu satuluyna beungeutna pias. Dumeh mireung wawasena Ki Bagira bisa ngelehkeun nu jadi bapa jeung akina. Kanca dangu sadayana. Di sajen pihak Ki Kartamadi jeung Bah Sangari. Rupakeun lawan anu saimbang. Dina patutunggalanna teh kacida ramena. Silih banting, silih gebug, silih balangkeun. Itu ieu taya anu boboleh. Lila-lila mah Bah Sangari oge kadeseh ku Ki Kartamadi. Nepi ka ngalaman sababaraha kali ti beubeut jeung ti jengkang. Lantukna Bah Sangari serepet we mesat pedogna an ngagurilap herang bawaning ku seukeut. Nyebut bedog geuning Sangari geus posan ha. Anu peureupnya. Ya hayo lah ku kaula ge diladenan. Bari sakilat ngudar pecutna anu dijieun tina kulit munding nu dibeulitkeun kana cangkeng. Cileter, cileter. Pecut teh diheumbatkeun nepi kadisada ting cileter. Tapi Bah Sangari temundur salengkah ge. Madanya kalah kamaju nyampek. Bari ngahembatkan bedogna dipake nigas lengan Ki Kartamadi. Tapi Ki Kartamadi ngegentak ngajaul ke tukang. Bari nyabetkan pecutna kerbal. Bedog Bah Sangari kabelit kutung-tung pecut. Sakali nyentok bedog deges ngebolonyon. Tina dampal lengan Bah Sangari. Trrrr.
pacut disada ngajepret. Sedengkan bedogna ngalayang kalabah bangku kisapta. Untung we kisapta kaburu nakis ku bedogna. Cerk. Rok we bedog bah sangari teh ragrag. Nyata anika teh. Kertabadi punyul. Tapi ulah wa kata kabur euy. Aing si sangari ti padepokan Kiara. Jadu mundur haram ngejat satunjang beas leuh. Ayo urang ijen deui. Bajilang we bah sangari luncat badana ngalayang lir anu hiber. Atuh teu kira-kira Ki Kartamadi ngaranjungna. Ngarasa reueus lain lumayan, dumeh lawana kitu pamolahna. Ngegentak Ki Kartamadi ngagunakeun deui pecutna dipake ngahanca bah sangari. Tapi orok aya. Bah sangari nu ayeuna ngaluarkeun wosena. Ngegentak nyamber tali pecut. Kerewel, tali pecut teh beunang ditewak. Sarta gorentel we bah sangari ngagorentelkeun badana. Nepi ka pecut teh meulit kana leumeuna. Sarta ngan sakali nyetok oge polonyon we pecut tina cekelan Ki Kartamadi teh lesot. Kukituna Ki Kartamadi ngegentak mundur. Ngarasa hareugeun pecutna lesot tina leumeuna. Sebut kitu bah sangari nugeus nyekel pecutna. Jadi malik ngagunakeun pecut kulit munding dipake ngahanca Ki Kartamadi. Poguh we. Ki Kartamadi kacida ripuhna dihanca ku pakarangna pribadi. Badana garalangan geus puguh beungeutna sasat geus teu puguh rupana. Dihanca ku pecut anu pohara parnana. Nuantukna Ki Kartamadi eleh jajaten. Sarta ngan jungkal we ngajungkal leungit budi ilang daya. Atuh sarerea nu lalajo kacida mangwatirkeunana ka Ki Kartamadi. Tapi teh nu bisa nulungan. Sabab kajadianana memang kacida cepetna. Sabot kitu jeung anu luncat si horeng Nyi Karsimah jeung Ki Wira anak minantuna Ki Kartamadi. Sakilat Nyi Karsimah nyampeuk ka bah sangari. Bari ngahembatkeun bedogna. Sedengkeun Ki Wira gancang ngarawuh Ki Kartamadi nu jadi bintohana. Dipanggul, dibawa kaluar ti pakalangan. Ganca dangu, atuh tong boro Nyi Karsimah. Apan dalah bapana oge. Nu geus kaceluk jedugna di padepokan pasir luhur. Geus kitu buktina. Ngajoprak di tengah pakalangan. Waktu Nyi Karsimah nyampe, bari ngahembatkeun bedogna. Bah sangari ngagentak mundur. Pecuta dihembatkeun deui, ngajeleter keuna kana gelungna. Nepi ka gelung Nyi Karsimah teh amuradul. Nilik nu ngadu jajaten teu saimbang. Hate asmarani nu kasebut awewe. Lain deui ngentabna. Sakilat. Manehna jeung we luncat. Badana ngalayang ngagunakeun gerakan sirna bobot. Syet. Jebrot. Badan bah sangari teh ditejeh lebah beuteungna. Sarta pecutna sakilat direbut ku asmarani alias si Cinewe Wulung. Bobot. Bah sangari ngagoak badana nepi ka ngubeng badis we panggal muy. Montong. Montong apa bahan? Sedan. Bah sangari. Bari ngahanju narik napas panjang. Sabab panajeh na asmarani teh. Karasana matak eungap. Matak eungap ngambekan. Mundur cece. Kan urang sangari depan kukuring. Asmarani nyorowok. Bari ngudar karembong pusakana. Nukatelah Cinde Wulung. Adenge gerowok na asmarani. Nyi Karsimah ngagentak mundur ka tempatna bari puringisan nandang kanyeri anu pohara. Sangari, lamun nya anika sugih ku pangarti, jembar ku pangabisa. Hayo, kami geura sangarepan. Asmarani ngahihi. Setan, until anak sia. Moal tong ngabongohan deuleu. Aing si Sangari gendulna padepokan Kiara. Cadu mundur haram. Ayat ku pantar awewe. Hayo, urang jajal pangabisa. Bah sangari nafsu nak kagila-gila. Kitu team atau pugu sasat dihina basa. Ku pantar awewe diharapin jalma loba. Tah, kitu atau kuduna. Hari nyama gendul nak padepokan Ti Kiara. Nengka dewenya bisa andika teh. Salah ngitung sangari. Walau nasmarani
si pendekar Cindewulung. Bari reupeu manehna peureum, sedengkeun dua leungeuna meta jiga anu keur semedi. Ulah sabat kan yaya sia, lonte. Ku aing rek dibebekeun tah cacapek teh. Bari sabrut, teh basa ngari narajang, peureupna diumbar nepi ka ngahiung, tina bakating ku tarik-tarikna. Asmarani anu tadi masih keneh museurkeun tanaga batina. Agentak maju ngayonan pangawasana basa ngari. Tuk tuk. Godam paleungeun diadu. Teu sirikna rapet pageuh. Itu ieu pada-pada ngagunakeun tanaga batina. Lamun basa ngari ngagunakeun leungeun katuhuna, asmarani mah ngagunakeun leungeun kencana. Tina bakating ku pada kuat sarta rosa tanagana. Boh basa ngari, boh asmarani, nepi ka ngarebua tina sirahna. Bijil hawa panas. Lila-lila eta dua lawan teh. Ngarasa yen tanagana pada saimbang. Asmarani ngegenjotkeun badana nepi ka ngalayang kaluhur. Anu saterusna ngajuralit poksai. Cerek, we, bari cerek gede. Asmarani nangtung ngajega. Kitu deui basa ngari ngajaul kaluhur. Sarta cerek ngajega nyang hareup sagemblengna ka Asmarani. Tetela sia kuntilanak teh lain jore-jore wasena euy. Tapi ulah bakal gede hati. Pasti ku aing papa jeta. Bah sangari ngagakak seuri. Sabab ceuk pangrasana tong boro awewe. Apan Ki Kartamadi awe nu kasebut gendulna padepokan pasir luhur. Teu mampu ngalawan manehna. Komo ieu pantar awewe. Anu moal beda we jeung Nyi Karsimah anakna Ki Kartamadi. Hayu urang buktikeun sangari. Sahan unggul, kami atau Andika. Hayo, hayo gerak terajang deui. Munnya Andika lalaki. Asmarani oge, teu eleh lalewana. Modar sia. Basa ngari, narajang. Manehna ngagunakeun gerakan gunung urug. Leungeun duanana, jeung suku duanana, buat-buat pilih genti narajang. Sorana pating cariut matak gempur. Tapi orang kaya. Asmarani anu geus digembleng lahir batin ku Aki Surawani nu jadi guruna. Teu gimir ku sakitu. Panarajangna basa ngari ditadah sarta Asmarani ngagunakeun gerakan jurus angin puyuh. Badana muter maju. Sedengkeun lengkah gerakanana ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Ditilik saliwatan mah gerakan Asmarani teh jiga anu limbung rek labuh. Tapi sanyana mah eta gerakan teh miceun panarajangna gerakan jurus gunung urug anu digunakeun ku basa ngari. Plos plos. Panarajangna basa ngari kabeh ngeplos teu keuna kana sasaran. Malah panenjona jadi kunang-kunang. Puguh badan Asmarani muter tarik pisan sarta lengkahna meh teu katuturkeun ku panon. Sakuru nenjokeun kabeh pada bengong. Ku wawesen Asmarani. Malah Ki Bagira jeung Ki Asbon oge. Kakar harita mireng gerakan Asmarani alias si Cindewulung kitu petana mah. Ngan Aki Surawani anu teu kagete. Marehna ngan ukur mesem ngarasa kayungyun ku peta polahna gerakan Asmarani nu jadi muridna. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq walhidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.